Sampurasun wargi-wargi udah dikasih ke Gusti pernah di sareng abdi dina danget ieu urang bade sami-sami diajar ngeunaan panganika Gusti dina danget ieu namun sataecana sami-sami urang ngadoa di paeungan Gusti. Gusti Allah Rahmanu lagi di kerajaan sawarga abdi muji syukur ka pangkuan Gusti dina danget ieu Gusti masih kene maparingan kesempatan kangge abdi sadaya tiasa sasarangan diajar ngeunaan panganika Gusti. Mangga Gusti anu barang damel, roh suci anu barang damel kangge abdi sadaya dina danget ieu sami-sami diajar ngeunaan panganika Gusti. Gusti anu cumarios langkung jero ngalakungan pada ka Gusti dina danget ieu supados naon anu ku Gusti hoyong dilugikeun tiasa dilugikeun ka wargi-wargi abdi sadaya. Hatur nuhun Gusti abdi nyanggakeun waktu salajengna kana panangan Gusti. Mung dilebat panjenengan Gusti Yesus Kristus abdi sadaya parantos ngadoa sareng ngucap syukur. Amin. Puji Gusti wargi-wargi sadaya dina danget ieu abdi dipaparingan tema panganika Gusti ngeunaan keadilan Allah. Urang dina danget ieu bade sami-sami diajar kumaha ngeunaan keadilan Allah dina kehidupan urang. Namun sataecana urang dasaran panganika Gusti dina sonten ieu anu dicandak tina kitab Zefanya pasal anu kadua ayat anu kahiji dikikeun ka ayat anu katilu. Ieu mangrupikeun perikop anu pondok pisan upami urang ningal. Zefanya pasal anu kadua ayat anu kahiji dikikeun ka ayat anu katilu. Ku abdi bade diaos kangge urang sadaya dina bahasa Indonesia. Ieu unggalna panganika Gusti. Seruan untuk bertobat. Bersemangatlah dan berkumpullah hai bangsa yang acuh tak acuh. Sebelum kamu dihalau seperti sekam yang tertiup, sebelum datang ke atasmu murka Tuhan yang bernyala-nyala itu, sebelum datang ke atasmu hari kemurkaan Tuhan. Carilah Tuhan, hai semua orang yang rendah hati di negeri, yang melakukan hukumnya. Carilah keadilan, carilah kerendahan hati, mungkin kamu akan terlindung pada hari kemurkaan Tuhan. Puji Gusti segitu alasan panganika Gusti dina danget ieu anu dicanak tina kitab Zefanya. Upami urang ningal wargi-wargi nu dipikasi ku Gusti, Zefanya mangrupikeun hiji jalmi anu diutus ku Gusti kangge ngabewarakeun panganika Gusti di zaman Yosia. Janten di zaman Raja Yosia. Gusti ngutus Zefanya kangge ngabewarakeun panganika Gusti ka bangsa Israel waktu sarita. Kira-kira sekitar tahun 630 sebelum Masehi waktu sarita. Janten Zefanya diutus ku Gusti Allah kangge ngabewarakeun panganika Gusti ka bangsa Israel. Ieu terjadi sataacan bangsa Israel dibuang ka Babel sareng ka Asyur. Janten kerajaan Israel tak can dibuang. Panganika Gusti anu disangamkeun ku Zefanya mangrupikeun peringatan kangge bangsa Israel anu waktu sareta aya dina kahirupan anu teu sapuh sareng pangarsa Gusti. Zefanya oge mangrupikeun salah sahiji kulawargi kerajaan salarasna anjeunna mangrupikeun cicit ti Raja Hizkia. Janten masih aya keturunan raja salarasna Zefanya ieu tetapi anjeunna diutus ku Gusti Allah kangge ngabewarakeun panganika Gusti. Nah, sataacan bangsa Israel diangkut ke pembuangan waktu sarita ka Asyur sareng ka Babel, kumargi pembuangan Israel dibagi dua, anu Yehuda ka Babel, bangsa Israel dibuang ka Asyur. Zefanya menyerukan peringatan terhadap bangsa Israel waktu sarita, kumargi bangsa Israel waktu sarita ngalakukeun hal anu teu sapuh sareng pangarsa Gusti, ngalakukeun hal anu teu sapagoda sareng panganika Gusti. Aranjeunna waktu sarita menyembah ka Allah lain. Hartosna ketika harita bangsa Israel parantos hilap ka Gusti. Bangsa Israel parantos hilap kana naon anu ku Gusti parantos diparentahkeun ka aranjeunna kangge hirup taat sarepuk sareng pangarsa Gusti di tanah perjanjian anu salarosna ku Gusti parantos dipasihkeun kangge aranjeunna. Nah, aranjeunna waktu sarita nyembah Allah lain, aranjeunna waktu sarita berpaling ke Allah lain. Memang di satu sisi bangsa Israel waktu sarita tetap nyembah ka Gusti Allah. Upami urang ninggal pasal anu kahiji kitab Zefanya, upami urang ngaos dirinya, bangsa Israel waktu sarita tetap nyembah Gusti Allah. Tetapi anu jadi masalahna adalah selain daripada menyembah Gusti Allah, bangsa Israel waktu sarita oge menyembah Allah lain anu disembah ku bangsa-bangsa sejen anu aya di sabudeureun bangsa Israel waktu sarita, bahkan menyembah Allah-Allah bangsa-bangsa anu ku Gusti parantos dihalau ti bangsa Israel waktu sarita. Eta jelas ngaraheutkeun manah Gusti, eta jelas ngadamel bangsa Israel nganyeri hatekeun Gusti.
aya hiji hal anu diserukeun ku Nabi Zefanya waktu sarita bahwa bangsa Israel menggaduhan kesempatan kangge bertobat sateuacan aranjeuna dicana ka pembuangan. Salarosna sanes Zefanya wae anu menyerukan eta. Seueur nabi-nabi anu sateuacan sareng saatosna oge menyerukan hal anu sami kangge bangsa Israel kangge bertobat sateuacan aranjeuna dibuang. Janten ketika bangsa Israel ngalakukeun kasalahan aya fase di mana aranjeuna dipasihan kesempatan ku Gusti Allah kangge bertobat. Janten aranjeuna dipasihan kesempatan kangge ngadangukeun pangandika Gusti anu diserukeun ku nabi-nabi termasuk Zefanya supados aranjeuna bertobat. Sateuacan penghukuman Gusti, sateuacan murka Gusti dongkap nyata pembuangan ka Babel sareng Asyur. Eta parantos di guar-guarkeun ku para nabi. Tetapi anu kajantenan adalah bangsa Israel waktu harita neutril. Aranjeuna tetep karena pamadagan aranjeuna alim ditegur ku nabi-nabi, alim ngadangukeun pangandika Gusti anu diparentahkeun ku utusan Gusti waktu harita. Termasuk Zefanya. Ketika bangsa Israel henteu taat waktu harita, orang terang sadaya bahwa akhirnya aranjeuna narima hukuman Gusti, nampi hukuman Gusti kedah dibuang ka Babel sareng ka Asyur waktu harita. Nah, Zefanya salarosna memberitakan satu pemberitaan kami bangsa Israel supaya aranjeuna bertobat, supaya aranjeuna tiasa babalik pikir, anjeuna tiasa bertobat ke Gusti Allah, lajeng salamat aman tina hukuman anu ku Gusti Allah parantos dirancankeun kangge aranjeuna. Eta hiji hal anu diserukeun ku Zefanya waktu sarita. Nah, upami urang ninggal oge, upami urang berbicara soal keadilan Allah gitu nya. Allah mangrumpikeun pribadi anu adil, anu jelas maparingkeun naon sesuatu anu terjadi dina kahirupan bangsa Israel waktu harita sesuai dengan perbuatan aranjeuna. Nabi Zefanya menyerukan bahwa ketika bangsa Israel henteu bertobat, Allah akan menghukum. Tetapi ketika mereka bertobat, ketika mereka babalik pikir lajeng uih deui ka Gusti, Gusti Maha Adil. Gusti bakal ngahampura, Gusti bakal ngajauhkeun sagala rarancang kejahatan, segala rancang sanes rancang kejahatan, segala hukuman anu parantos dirancakeun ku Gusti. Gusti bakal ngajauhkeun eta ketika bangsa Israel waktu harita bertobat. Nah, janten ketika bangsa Israel salarosna henteu bertobat, aya risiko anu bakal ditanggung ku aranjeuna. Kumaha Allah Maha Adil. Ketika bangsa Israel bertobat, Gusti ngahapunten, tetapi ketika henteu aranjeuna baris kengingkeun hukuman, kitu nya. Nah, akhirnya anu terjadi orang sadaya terang adalah bahwa bangsa Israel neutrik dina pamadagan nyalira. Bangsa Israel keukeuh, aranjeuna alim bertobat, aranjeuna tetap menyembah Allah lain di samping aranjeuna oge tetap menyembah ka Gusti Allah. Anu dihasilkan adalah aranjeuna dibuang kitu nya. Upami urang ninggal dina pangandika Gusti anu diserukeun ku Zefanya dina ayat anu kahiji, Zefanya secara terang-terangan nyarioskeun bahwa bersemangatlah dan berkumpullah hai bangsa yang acuh tak acuh. Artinya ia menunjukkan bahwa bangsa Israel cuek. Bangsa Israel acuh tak acuh ku pangandika Gusti anu dibewarakeun ku para nabi waktu sarita. Bangsa Israel alim, kadang alim nguping, anjeun acuh tak acuh, cuek. Ku Gusti parantos dikirim nabi-nabi, ku Gusti parantos dikirim utusan-utusan kangge ngemutkeun bangsa Israel tina kasalahanana, tapi aranjeuna cuek. Makanya Zefanya nyebatkeun bahwa hai bangsa yang acuh tak acuh soal. Kumaha mereka laras-laras teu peduli karena pangandika Gusti anu didugikeun ku para nabi termasuk Zefanya. Dina ayat anu kadua, Zefanya nyarioskeun sebelum kamu dihalau seperti sekam yang tertiup, sebelum datang ke atasmu murka Tuhan yang bernyala-nyala itu, sebelum datang ke atasmu hari kemurkaan Tuhan, carilah Tuhan. Zefanya menyerukan sateuacan penghukuman Gusti datang, masih aya kesempatan kangge bangsa Israel milari Gusti, milari keadilan Gusti, bertobat gitu. Babalik pikir tinu kalakuan aranjeuna anu jelas henteu sapuk sareng pangarsa Gusti. Zefanya menyerukan carilah Tuhan.
Hai semua orang yang rendah hati di negeri. Jatan Zefanya menyerukan kangge bangsa Israel waktu sarita, pilari Gusti, rendah hatilah gitu. Jangan sombong gitu. Jangan merasa bahwa kamu merupakan bangsa Israel yang besar sehingga kamu sombong gitu. Rendah hatilah sehingga dan carilah Tuhan gitu, waktu sarita. Kumagi bangsa Israel aya dina kaayaan bahwa mereka juga merasa bahwa wah gitu kan, kita bangsa yang besar, kita merasa kuat gitu. Makanya Zefanya menyuruhkan carilah Tuhan dengan rendah hati, yang melakukan hukumnya, carilah keadilan, carilah kerendahan hati gitu. Di bagian terakhir Zefanya menyebutkan mungkin kamu akan terlindung pada hari kemurkaan Tuhan. Zefanya menyuruhkan mungkin pada saat penghukuman Tuhan nanti orang-orang yang mencari Tuhan, jami-jami anu milari Gusti, anu babalik pikir, jami-jami anu milari keadilan Gusti bakal terluput tinu kemurkaan Tuhan. Mungkin kamu akan terlindung pada hari kemurkaan Tuhan, pada hari kemurkaan Tuhan. Jangan Zefanya menyuruhkan bahwa ada kan kesempatan ya, kamu bangsa Israel, ayo bertobat. Ada kan kesempatan sebelum datang kemurkaan Tuhan, sebelum datang hukuman Tuhan, masih ada kesempatan. Tetapi kemudian yang terjadi, bangsa Israel tetap negeri. Hampir seluruh bangsa Israel aranjeuna henteu kumar gini sebatkeun mangrebikeun masa anu cuek anu acuh tak acuh ku pangandika Gusti, aranjeuna akhirna dibuang ka Babel, dibuang ka Asyur. Hukuman datang. Nah, sahiji hal anu tiasa kurang ditinggal adalah pangitan ketika waktu sarita bangsa Israel berada di situasi aranjeuna tetap aya dina kasalahan, tetapi alim ditegur ku para nabi, kumaha anjeunna henteu ninggal hukuman anu baris dongkap ka anjeunna. Aranjeunna ngaraos terlalu sombong. Aranjeunna ngaraos bahwa tidak mungkin kita dibawa ke pembuangan Babel dan Asyur. Kita ini bangsa yang besar, bangsa yang kuat. Mesir saja sampai luluh lantak gitu kan, ketika bangsa Mesir budak bangsa Israel. Tetapi mereka lupa gitu bahwa anu ngalakukeun eta nyata Gusti gitu. Sehingga mereka merasa diri kuat, merasa diri saya bisa, aman bangsa Israel. Tidak mungkinlah kita dihukum oleh Tuhan. Tidak mungkinlah bangsa Israel dibuang ke Asyur atau ke Babel. Anu kemudian akan menyebabkan bangsa Israel menjadi keras kepala lagi. Karena bagian panganika Gusti anu sanes juga menyebabkan bahwa bangsa Israel adalah satu bangsa yang tegar tengkuk. Bahkan hampir-hampir Gusti ngalenyapkeun bangsa Israel waktu saya di padang gurun dinu perjalanan menuju ke tanah Kanaan. Nah, separantos eta ketegar tengkukan bangsa Israel ternyata masih aya. Aranjeunna alim gitu bertobat. Aranjeunna merasa diri paling hebat. Aranjeunna teu asa ninggal. Aranjeunna teu tiasa ninggal kumaha gambaran hukuman anu baris dipasikeun ku Gusti. Matakna aranjeunna tetep aya dina kenyamanan menyembah Allah lain gitu. Tah, eta anu dialami ku bangsa Israel. Upami urang bandingkeun dina kahirupan urang di dadangan ayeuna. Kumaha kahirupan urang di dadangan ayeuna? Apakah urang di dadangan ayeuna nuju berjalan di situasi anu jauh ti Gusti, di situasi anu memang tebih ti Gusti? Pami di dadangan ayeuna urang nuju berjalan dina lengkah anu salah. Mangga urang sami-sami mencari keadilan Gusti. Sebelum waktu urang sadaya sae. Gusti masih kena maparinkeun waktu kami urang biasa bertobat di dadangan ieu. Pami di dadangan ieu urang merasa bahwa urang aya dina jalur anu salah, urang parantos ngalengkah kana jalan anu salah. Ulah tegar tengkuk, ulah heuraskeun manah urang, ulah heuraskeun hate urang. Ketika Gusti ngutus jami-jami anu ngemutan ka urang, ketika Gusti ngutus dulur-dulur anu ngemutan ka urang, urang ulah ngaheuraskeun beuheung. Urang ulah ngaheuraskeun hate. Urang nah, pami di dadangan ayeuna urang aya dina kaayaan anu tebih di Gusti, dina jalan anu salah gitu kan. Urang ulah ngaheuraskeun hate urang ketika aya dulur-dulur atau nabi jami-jami anu ku Gusti dikirim kana negur urang.
Kumargi naon hartosna Gusti masih kene maparengan kesempatan kangge urang tiasa bertobat babalik pikir deui karena jalan anu ku Gusti parantos dipasihkeun. Kumargi naon Gusti Allah anu adil. Upami urang babalik pikir sanaos tangtos aya resiko aya konsekuensi anu kedah ditanggung, tetapi kumargi keadilan Gusti bakal ngamampukeun urang kangge menghadapi atanapi kangge ngalewatan konsekuensi eta. Tapi upami henteu, upami urang nedeg dinu jalan urang, upami urang keukeuh dinu jalan urang, tangtos urang baris upami waktos saet Gusti tangtos bakal ngarugikeun hukuman. Panginten urang dina danget ieu aya dinu kaayaan anu da urang teu menyembah berhala. Urang teu menyembah Allah lain, urang tetap menyembah ka Gusti Yesus, urang tetap ibadah ke gereja osok, baca Alkitab oke, doa rajin gitu. Tetapi ketika urang aya dinu jalan anu ku Gusti henteu disaurkeun urang kangge kadinya, ulah berpikir bahwa dengan urang menjaga kehidupan urang tetap saya di payunan Gusti, urang bakal lolos tina hukuman. Ketika Gusti miwarang urang kangge mapah dina jalan Gusti tapi urang mapah dina jalan sanes, ulah berpikir bahwa dengan cara urang hirup bener di payunan Gusti, rajin ngadoa, maca Alkitab segala macem, urang bakal lepas tina hukuman. Ulah berpikir gitu. Kumargi naon anu dibeka hayang ku Gusti adalah urang taat kana parentah Gusti, ngalampakeun segala parentah Gusti, mapah dina setiap jalan anu ku Gusti ditunjuk. Tapi dina dangeup ieu urang dipiwarang ku Gusti kangge ngalepaskeun sesuatu hal anu memang henteu satu sareng pangarsa Gusti. Ulah nedreg Gusti adil. Panginten ketika orang ngalepaskeun sesuatu aya harga anu kedah dibayar, oke. Memang harga eta kedah dibayar kumargi kesalahan urang. Tetapi ketika orang berbalik tinu kesalahan urang, bertobat tinu kesalahan urang, Gusti anu bakal maparingkeun kakiatan. Yakin Gusti anu bakal nyarengan orang masih jalan keluar. Tetapi upami henteu, upami urang nedeg kitu nya, harga anu dibayar ku urang baris langkung mahal deui. Ada harga yang lebih mahal yang harus kita bayar ketika kita tidak berjalan jalan Tuhan. Harga anu lebih besar, termasuk panginten kehilangan panggilan hidup urang. Eta hiji hal anu luar biasa. Ketika Gusti manggil urang, memberikan orang panggilan hirup anu mulia, anu luar biasa. Ketika orang henteu aya dina jalan anu eta, orang menolak eta gitu. Tangtos eta hiji hal anu rugi pisan kan di urang. Ketika orang henteu nampi atanapi ketika orang alim jalan dina panggilan anu mulia anu ku Gusti dipanggilkeun ka urang, urang menolak eta, tangtos urang bakal kalengitan segala hal anu ku Gusti parantos disiapkeun kangge urang. Jantan dumahe dina dangeup urang nuju bergumul soal eta, hayu urang pilarian keadilan Gusti. Gusti adil. Gusti maha adil. Gusti adil. Ketika orang bertobat, Gusti adil. Gusti ngahampura urang. Memang aya konsekuensi anu kedah ditanggung, aya hal anu kedah dibayar, tetapi di balik eta Gusti oge bakal ngamampukeun urang kangge tiasa urang mayar harga eta. Gusti anu mantuan, Gusti anu nulungan, Gusti anu ngamampukeun urang kangge tiasa ngabayar harga eta ketika urang bertobat. Tetapi ketika urang nedeg, keadilan Gusti oge aya. Ulah dugikeun ka urang menuntut ka Gusti bahwa Gusti henteu nulungan dina setiap pergumulan urang. Ulah nepi ka urang protes ka Gusti, Gusti henteu masihan mujizat, Gusti henteu masihan pitulung ketika urang gaduh masalah. Ulah protes ka Gusti, Gusti henteu nulungan ka urang ketika urang kana parentah Gusti teh taat. Ulah nepi ka urang nuntut eta. Urang teu berhak nuntut Gusti, mana Gusti pitulung Gusti ketika orang teu berjalan di jalan Gusti. Jantan tangtos ketika orang kenging hukuman sapertos bangsa Israel gitu. Ulah dugikeun ka urang dugi ka kenging hukuman sapertos bangsa Israel. Bangsa Israel kedah
dibuang heula ka Asyur sareng ka Babel ratus-ratus tahun sebelum kembali ke tanah Kanaan, karena itu hukuman nggak rajin anu neutri. Bayangkan ketika orang tetap neutri di payunan Gusti, henteu taat karena parentah Gusti, tantos keadilan Gusti bakal nyata. Upami dina dangan ieu urang alim menolak panggilan Gusti, eta sanes masalah besar kangge Gusti, sanes masalah ageung kangge Gusti. Gusti adil, Gusti bakal ngagentoskeun panggilan eta atanapi masihkeun panggilan eta ka jalmi anu karsa ngalakukeun panggilan eta. Sanaos teu mampu tapi Gusti bakal mampu. Upami dina dangan ieu urang laras-laras nuju bergumul soal panggilan hirup gitu ya. Urang kedah milarian keadilan Gusti. Gusti Maha Adil. Upami urang nuju aya dina kalolepatan, parantos mapah terlalu tebih di jalan Gusti. Gusti Maha Adil, uih deui. Ulah diteruskeun. Ulah neutri. Bangsa Israel mengalami pembuangan, penyiksaan di tanah pembuangan. Tebih ti Gusti kumargi ketegar tengkukan aranjeunna. So dina danget ieu wargi-wargi nu dipikasi ku Gusti, hayu sami-sami urang milari keadilan Gusti, milari jalan Gusti, bertobat ka Gusti upami memang aya dina jalan anu salah, bertobat ka Gusti upami memang aya dina kaayaan anu henteu sapuk sareng pangarsa Gusti. Pilari Gusti, carilah keadilan Tuhan. Gusti Maha Adil, Gusti Maha Adil, Gusti bakal ngampura kangge urang sadaya. Mangga urang ngadoa. Abdi muji syukur ka pangkon Gusti dina danget ieu kangge pangandika Gusti anu parantos tiasa didugikeun. Abdi ngadeheus dina danget ieu kangge wargi-wargi abdi sadaya anu panginten dina danget ieu nuju ngagaduhan pergumulan, permasalahan dina kahirupan anu Gusti. Abdi henteu terang naon anu janten beban hirupna, naon anu janten tantangan aranjeunna, naon anu janten pilihan-pilihan anu diperhadapkeun ka aranjeunna. Tetapi abdi ngadeheus dina danget ieu mangga Gusti anu teras barang damel kangge wargi-wargi abdi sadaya. Gusti anu ngamampukeun aranjeunna kangge tiasa nyanda keputusan milari keadilan Gusti. Ketika aranjeunna aya dina kaayaan anu salah, aya dina kaayaan anu parantos tebih ti Gusti. Gusti mampukeun aranjeunna kangge uwih deui milari keadilan Gusti, kumargi Gusti nyaeta Allah anu Maha Adil dina kahirupan abdi, anu baris ngahapunten setiap kasalahan sareng kalelepatan abdi, sareng ngamampukeun abdi kangge tiasa ngabayar harga tinu kasalahan anu parantos dilakukeun ku abdi sadaya. Ulah dugikeun Gusti waktos Gusti sekep. Emutan wargi-wargi abdi sadaya anu dina danget ieu nuju teras bergumul, ulah dugikeun ka aranjeunna lami teuing bergumul Gusti kumargi upami aranjeunna lami teuing dina nyana keputusan waktos Gusti tangtos tiasa sekep. Sapertos bangsa Israel anu teras neutreun kana ketegar tengkukan aranjeunna henteu mempedulikan peringatan anu ku Gusti dipasikeun kangge aranjeunna dugikeun ka waktosna saep, akhirna aranjeunna dibuang ka Babel sareng ka Asyur. Gusti tulungan abdi-abdi sadaya dina danget ieu, upami abdi-abdi sadaya aya dina kaayaan anu sapertos kitu, mampukeun abdi kangge tiasa taat ka Gusti, mampukeun abdi kangge tiasa babalik pikir ka Gusti, sangkan waktos Gusti henteu kabujeng saep. Sata acan abdi babalik pikir Gusti. Hatur nuhun abdi masrahkeun pangandika Gusti anu singkat dina danget ieu ka pangkon Gusti. Abdi yakin Gusti anu teras barang damal dina kahirupan pribadi abdi masing-masing. Hatur nuhun Gusti Yesus mangdilebat panjenengan Gusti Yesus Kristus, abdi parantos ngadoa sareng muji syukur. Amin. Sakitu wargi-wargi nu dipekasih ku Gusti, pangandika Gusti dina danget ieu mugi tiasa jaten berkah kangge urang-urang sadaya, urang baris tepang di dina kasempatan anu salajengna. Gusti Yesus ngaberkahan wargi-wargi sadaya.